Kabeh nyaho. Ami mah nu mawa hulak neuk ngaji teu gableg rokok. Pan tukang udud mah kitu. Nya, geus ngomong-ngomong teu gableg rokok bae ripuh. Ngaji ge sang kantongan bae gas mati mah. Sagala ge dipolitikan beberes. Ngantongan gas di imah meme asup ka musola ka majelis taklim tengtang ti luar mana nu rokona pinuh keneh. Deketan kurang. Udah kodok kana kantong, ai ci kurang rokok aing katinggalan di gasna mah ka bawah urang tegang. Kayak nawaran pan rokok mah mahal dibeli murah dipenta. Bener tak? Atuh kamu lah kudu balik DKI mah cing nu gigireun urang rokok tanda jangan bae. Ngan sing boga rarasa anu boga karak sabatang ku maneh 7 batang. Rampok kolot dia. Ngudut. Gara-gara.